boga sendal anyar, boy. LRS kasual. Pokoknya mah ieu produk moal ngagalkeun ieu mah. Sakalina dipake langsung cang cokor aing ngeunaan. Ieu tapi nyaah euy. Pake we lah ku aing kitu ieu. Pake we lah. Anyar keneh atuh da ieu mah. Pake aduh mending ngageleser kieu. Produk LRS kasual. Tapi ieu nya lumayan lah paranti jeung kabalong. Tunda we asupkeun ka dieu. Keren kieu aing sendal. Basah, basah, basah. Anda itu kenapa? Papalontongan sekali itu. Bawa apa Anda ya? Tenyo sendal aku. Wow, very good. Tenyo sendal.